Kuin tareh tahun barunya aduh pusing gitu teh pangabutuh eueuh duitnya loba teu kasakuan nu ngajak loba iraha tahun baruan teh kumaha nya tereh tahun baruan mah deuk tahun baruan ka mana deuk piknik ka mana buru arah piknik aing sapopoe ge cicing di warung sapopoe nyonya orok deuk teu balalau hangseur kumaha deuk teu suntuk kumaha deuk teu tereh tua kumaha ari pagawean cicing di warung mah jeung nyonya orok mah nya kitu baraya hiburanna iwal ti ka pasar meuli dadahareun gitu tah di kopi sagala keur kabutuhan di warung hiburanna kitu we sok bolak-balik ka pasar ka imah jadi kurang refresh otak teh kitu da cicing yang pagawean ngajentul nungguan nu meuli nungguan tempoe nu meuli ladangan eueuh cicing pagawean ngaopoe nyonya orok nyobol orok mandian itu ieu cik atuh lah ajak gitu piknik kemana we tahun baruan biar sisi rada refreshing gitu kan ya biar otak teh gitu rada fresh gitulah di tahun sekarang teh kan sok aya paribasa gimana nih di tahun sekarang mau stay sama saya atau mau ganti gitu anu ganti teh tahunna nya anu ganti teh sugan we atuh diganti tina sagala-galana milikna diganti dan sidik itu tahun nama diganti milikna diganti gitunya tah kesehatanna urang teh sadayana diganti jadi sehat babari rezekina milikna panjang umur tapi aya nu hiji diganti entongnya sapusing gitunya tah aduh Queen tidur mulu si Queen udah kayak ngerasa bosen sare nyusu komo urang pagawean ngapoe kieu ngadaweung pagawean teh eueuh pigawean deui wati geus mah wadah masak ngurus budak urang mah tara liburan tuh matak pantes disebut kurung batokeun ge nya teh nyaho dayeuh acan laut oge urang iraha ka laut da teh nyaho laut eta ciga kumaha laut ngan saukur nempo hungkul dina pipi eta laut teh da cenah cekolot ulah ulin ka laut cenah komo orang Bandung mah cenah dengan sok aya gosip cenah komo tuh ka Pangandaran ulah mah baju hejo keur mah urang mah sieun ku cai teh tak sieun we deuk ulin ka laut teh bet sakalian mandi di cai